Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna khuliqa ibnu Adam sittina wa salasumi'atin mabsali. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in zakatun wa zakatul badani as-saum. Bapak Ibu, para pemuda-pemudi Persis dan Otonom cabang Padalarang, alhamdulillah ini acara saya di 3PC yang ketiga pada hari ini. Dari subuh saya keliling 3PC dan saya bahagia karena alhamdulillah pengajian sudah mulai aktif kembali di mana-mana. Mudah-mudahan ini berlanjut. Dan insya Allah kalau membaca situasi seperti ini, saya menyimpulkan corona sudah tidak ada. Gak apa-apa, biar dihilangin saja. Kalaupun nanti di sini ada yang melaporkan, saya sudah menyatakan ini sudah tidak ada. Covid tos corona tos dijemput ku salakina covid. Nya, corona teh bojona tos dijemput ku covid. Dan ini untuk apa? Untuk sharp antibody, menguatkan antibody kita. Karena kalau terus setiap hari kita disuguhi berita-berita tentang orang yang positif, maka boro-boro hayang sodakoh ningali jelema ge teh sumanget. Nya, hari kieu makan resep punya nu dagang mulai bararungah. Nu icalan naon wae tos ngawitan hirup deui. Tah ka urang lagi sumanget ieu teh. Dan itu akan meningkatkan antibody kita. Dan saya juga di sini membaca bahwa situasi dan kondisinya sudah tidak ada masalah. Barusan juga saya ngomong di 3PC ini semuanya udah begini, Bu. Ada yang 500 jamaahnya, ada yang sampai 700 jamaahnya. Kemarin di Garut juga sampai tidak tertahan itu jamaahnya dari Pameungpeuk yang perjalanan 1 hari 1 malam mau ngaji ke PD gitu. 1 hari 1 malam Ustaz katanya. Saya berangkat tadi sebelum sahur sampai pagi katanya di sini. Tuh jami Bu hoyong ngaos, nutur hoyong-hoyong ngupingkeun ustad dugikeun ka ngaborong dorlak. Nya. Dan juga di sini sudah mulai pikiran kita sudah berubah. Cobanya ya di dia tilu ieu teh. Kenapa indikasi corona itu normal ada 3. 1, aya nu ngangge masker dina gado. Sarang dina beuheun. Eta teh bukan naon maksudna. Tapi da refleks simpen mah dina gado jeung dina beuheun. Nya, keun mah teu naon. Nya, artinya apa? Ibu sudah yakin aheueuna naon? Nya, ari bapak-bapak mah gampil dia sarakuan eta teh. Ya, coba Bu, anaon urusanana? Coba kalau di sini buat apa? Apa? Corona teh aya hubungan jeung gado. Corona teh aya hubungan jeung beuheung. Tapi disimpan di dia naon baik ieu formalitas gampil di mana aya satgas tinggal dikitukeun. Ya. Begitu. Kemudian yang kedua ada yang masih ragu-ragu 50-50. Aya anu pikiran teh asa aya keneh asa teu aya. Ditinggal tina maskerna, pangamungna nolong. Di dieu sakieu. Sok eta naon atuh urusanana. Ya ibu atuh cing puguh ieu teh. Nya nolol di dia ongkoh ya tekan 2 nana Bu. Kenapa? Karena saya ngomong juga ini di mana di departemen juga saya ngomong begitu sok udah kaharti. Kenapa? Karena menurut para ahli ternyata kalau 1 jam kita pakai masker ditutup itu yang aktif di otak adalah itu karbon dioksida CO2. Tapi kalau dia ataupun kemudian tidak sampai 1 jam nuntut dibuka, itu yang aktif adalah O2, yaitu apa? Oksigen di otak. Orang kalau karbon dioksida sering aktif di otak itu akan menurunkan daya intelijensi. Maka dia lama-lama bisa pohoan. Mata anu dibubeded dua emang pohoan itu saha nya da teu katingali. Nya.
Nah begitu. Jadi kali-kali buka gitu ya, kemudian tutup lagi. Kalau saya begitu aja, kan saya ngomong di mana-mana. Nu penting jaga jarak, matong ciri lahun, sakitu we. Lamun ibu dilahun ku bapak, teh teh jaga jarak. Atau ibu ngelahun bapak, teh teh jaga jarak. Ari kieu keneh mah jaga jarak gitu Bu. Kalau mengikuti prokes yang betul-betul resmi menurut ataupun kesehatan dan itu dikeluarkan oleh Medesain, itu harus 1 meter sampai 2 meter. So, ibu kabayang jeung salaki 2 meter. Nya, moal kenapa? Dan Indonesia udah hebat. Saya jujur Pak. Barusan saya mendapat berita ya, barusan ini saya lihat di berita dari 1.558 atau 59 yang positif, itu ternyata yang sembuh 1.448. Coba Pak, 1,5 juta anu positif, 43.000 selama 1 tahun lebih yang meninggal, dan ternyata yang sembuh 1.448. Berarti loba kene Pak, walaupun belum ada obat yang sembuh sudah banyak. Berarti Indonesia hebat. Ya, kenapa? Self healing dapat menyembuhkan secara pribadi karena kita masuk negara yang paling religius. Da anu ngadamangkeun mah Allah. Ya, can aya ubarna tapi damangna hampir 1.400.000. Ini kan sulit dipahami oleh dunia juga. Nah, cenah anu positif 1.500.000 tapi nu damang 1.400.000, berarti lebihnya itu, sisanya itu yang meninggal itu pun komorbid. Punya penyakit-penyakit riwayat-riwayat sebelumnya. Berarti saya semakin yakin orang Indonesia karuat. Sanes sombong, karuat orang Indonesia. Kenapa? Karena kita negara yang paling rileks. Moal aya di Jerman, di Spanyol anu ngadaweung sisi walungan, iwati di Indonesia. Sok aya nu ngurak moal aya. Di urang mah di sisi balong aya ngahuleng aya, anu naik ka tangka kelapa aya. Sok di mana? Itu artinya apa? Rileks kita. Orang yang rileks, religinya naik, itu antibodinya kuat. Tapi orang yang tidak percaya pada Tuhan, orang yang jauh dari Tuhan, itu dihenteu-henteu ge loba kasieun. Tinggal Pak, anu loba kasieun teh saha tah? Jalmi anu laluhur. Nu laluhur, nu ngarti ieu, nu sarakona laluhur tinggali salarieu. Tapi anu nu sasakola nu belet henteu. Sok anu belet naon da macana gitu bisa. Maca ieu teh naon corona ge dibacana ge corona gitu berapa nya matak sim kuring matak mun ngobrol kudu ujungna belet naon ngarah teh loba pikiran coba nu beletna unggal ngobrol we kieu we hungkul nya coba jeung nu pinter debat kana otaknya lieur ka urangna. Nah itulah, jadi alhamdulillah ini yang saya sampaikan di mana-mana bukan apa-apa supaya antibodi kita naik. Enggak apa-apa Pak, keun we teu naon daripada urang terus ditutur-tutur ku kasieunnya. Quran juga sudah yakin wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Keun masalah maut mah urusan Allah nya. Aya nu batuk kalem we, biasa we atuh nu batuk teh sia batuk euy. Jeung batukna teh digeus aja, jeung batukna siga bangkong, hari geus kudu kumaha. Ku urang teh di pikiran bunya di kitu dilelebah gitunya, alah sia eungap kunaon nya. Kan bae atuh lamun teu eungap kumaha, kan itu berjalan saja. Dan ternyata antibodi di bulan Ramadan itu meningkat karena bapak-bapak, ibu-ibu, orang semuanya bahagia. Orang semuanya bahagia. Oke, ibu-ibu, bapak-bapak, itu prolog dari saya ya. Alhamdulillah, keundah insyaallah banyak urang teh aya naon pulang dari sini ibu sehat, bapak sehat ya. Kemudian sampai lebaran kita juga tidak ada masalah ya, sehat walafiat ya. Dugi ka lebaran we heula. Kan geus lebaran ngadoa deui nu anyar nya. Lah eta pun tujuannya mah lebaran. Saya dapat telepon Bu dari teman saya, begitu dilarang mudik dan langsung dia stres. Kenapa? Langsung bilang, aduh keur naonna digawe ge abdi teu bisa balik ka induk. Da abdi teh geus sono 2 tahun teu penat jeung pun biak. Ayeuna diulahkeun deui hayang lebaran jeung emak cenah. Geus dianti-anti we cenah, mencit hayam kampung teu jadi deui. Tuh. Dia turun antibodinya. Turun antibodinya. Ya, makanya engke lamun ibu bapak dipegat mudik bilang bukan mudik, pulang kampung. Ya, supaya tidak disebut mudik. Nah, ini Bapak Ibu ada 3 hal. Kenapa Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam belum menyampaikan begini? Likulli syai'in zakatun. Dari setiap segala sesuatu itu ada zakatnya sebagai pembersih. Wali atau kemudian
wali badani, dan untuk badan kita zakatnya adalah as-saum. Saum ini membersihkan. Ini adalah apa? Zakat. Dari mana? Dari setiap kotoran-kotoran yang masuk ke dalam tubuh kita selama 360 hari. 360 hari. Secara teori terjadi proses strobosis yang ada di dalam tubuh kita, penyesuaian racun, toksin itu 12 sampai 14 hari. Dan itu cukup untuk membersihkan 360 hari. Hebat. Allah menyatakan kepada kita lewat Nabi, saumnya 30 hari. Ada cadangan untuk pembersihan racun 1 minggu, 2 minggu selanjutnya setelah bulan Ramadan. Paham? Jadi saum itu detoksifikasi ilahiyah. Dia membersihkan racun dalam tubuh. Rata-rata bulan puasa itu terlihat kolagen di kulit manusia, rata-rata dia lebih aktif. Dan itu kelihatan glowing. Kenapa? Toksinnya dikeluarkan oleh Allah secara ilahiyah, tanpa dipaksa oleh kita. Kolagennya aktif, Bu. Wajah yang tadinya mengerut mulai kencang. Betul kan? Mata yang tadinya sayu dia mulai bersinar. Dan kemudian ketika dia langkahnya tidak semangat, kemudian semangat. Kenapa? Karena oleh Allah diaktifkan kolagen di kulit wajah kita. Ibu-ibu di bulan Ramadan kelihatan lebih segar di luar bulan Ramadan. Kalau tidak percaya, bapak tatap istri ketika tidur di bulan Ramadan. Itu luar biasa, dahsyat. Aslina, musim kuring ditetep pun bojo. Waduh, bulan Ramadan luar biasa. Mantap. Ya. Kenapa? Ini kasih Allah. Ini Allah yang kasih. Sok praktekeun. Nya, lain ditutupan wae keur sare. Tutupan asup digandeng. Nya, buka pelong. Ya Allah, subhanallah. Ini istriku cantik ya Allah. Ya, pelong kusim kuring, paling sim kuring malongna ge teu hiji. Ya, maksudnya hiji kan budak di pelongnya punya. Ya gitu meni asin ini saruriga. Datus arapalnya. Nah, jadi maksud saya adalah apa? Ini terjadi Pak proses. Punten Bu. Maaf ya, kata Nabi. Ada 2 yang akan membuat wajah Anda itu bersinar. 1, perut Anda bersih. Ya. Perut Anda bersih, yang kedua hati Anda bersih. Tinggal nu goreng hate mah anger we Pak. Katingali dina pamunteuna moal bisa dibohongan. Di lipstik jeung di bedake bohong. Naon sababna? Ma yakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi. Apa yang ada di hatimu tidak atuh akan terlihat di wajahmu. Teu tiasa dibohongan, Bu. Kenapa? Sok bade diwedak anu harga 28 juta. Ada sekarang? Saya sampai lihat 8 juta wedak Pak. Sauna lamun dikieukeun teh eta teh cenah 2 mingguan moal ical. 8 juta anu diarango ku selebritis, lipstiknya saja 12 juta. Yang itu ternyata bisa bertahan sampai 1 bulan. 12 juta lipstiknya, tapi anger we. Ari hatena kotor mah anger we teu geulis. Urang mah panya bojo, bet bere. Wedak anu 3.500 beres. Asal bodas we. Aya angin, hiber jeung angin wah, nah rempel dina tembok. Nah, mah kana tembok wedak teh pindah. Ya. Kembe nu penting mah naon hate. Nya, hate. Bere ku urang teh Pak lipstik tong nu mahal-mahal teh nu 4.000. Ti luarna teh geuningan nya. Di mana sinar matahari teh langsung nyurucut ka dieu. Nya. Dipoto teh langsung ka dieu nyarucut ka dieu aja punya. Kemudian tuang bala-bala pindah kana bala-bala, tuang gehu pindah kana gehu. Nah, tapi yang penting ibu-ibu nih, ini yang penting ini. Kenapa? Karena yang penting sehat ini dulu, sehat ini dulu. Ama teu tiasa. Sok cobinya ya kene, ieu mah ngobrol lah entong ngaji. Ngaji mah berat teuing wayah kieu jeung keur puasa di. Kabayang ningali ustad ucuy siga kolak. Nya. Iyalah, tapi aya ustad ngobrol, aduh cenah ustad eta ningali korong asa suuk kitu gerak. Keur kieu mah muhun mata sunjing uring punya pais di kotok wae keur kieu mah payu geura sok. Dagang dirinya pepes tai kotok, ayu geura sok. Ya.
Jadi bagaimana Bu? Jadi kuncinya di sini Pak. Kuncinya ibu bapak penak jeung jalmi anu hatena bersih moal dibohongan. Gabrug urang calam suntang sun pipi. Da geunah kana hate atuh. Tapi lamun ngaganjel moal. Tidak kene geus aya we tameng. Wah iya aya jalma iya. Moal ngeunah papanggih jeung ieu. Moal dibohongan leresnya. Dan kita sudah mengeluarkan energi yang luar biasa. Makanya Rasul dan Allah sudah menyatakan dalam Al-Quran bahwa ternyata ma yakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi. Hidi. Kenapa? Karena hati manusia ada 3. 1 dipengaruhi oleh nafsu. Yang pertama nafsul lawamah. Engke karena sedekah engke Bu. Tinggalnya. Jalmi engke katinggalnya. Jalmi nu resep sedekah katingali seger Pak. Seger nu resep sedekah. Da teu kudu ageng. Tiap ayat tamu hayang masihan we da beda aslina. Tapi walaupun jalmi pedit korek itu akan kelihatan dia tidak segar. Kenapa? Karena ada pengaruh dari dalam. Pertama lawamah itu adalah kontak yang berhubungan dengan otak. Penyakit yang berhubungan dengan otak dan menguras otak itu disebutnya lawamah. Contoh suudon, nguras karena otak, leres deh. Dan muter, energi otak diputar Bu. Kedua, bohong. Iyakum wal kadiba. Fa innal kadiba yahdi ilal fujur wa innal fujuro yahdi ilan nar. Lamun jalmi ngabohong teu jujur capek karena otak. Coba, Pak, lamun urang jujur ditanya simple jawabannya. Bread. Tapi lamun ngabohong kudu muter heula di otak. Orang yang sering berdusta lama-lama otaknya dia itu bisa capek. Kartos. Eta we heula simuri. Bapak mulih di mana? Eta di dinya babaturan. Tapi muter heula otakna. Da keur ngabohong. Nya, tapi lamun jujur, Pak di mana? Eta namanya di warung cenah mah. Da ngeunah kana hate, kana otakna. Makanya hasil riset nyurusain teknologi otak, orang yang sering tidak jujur itu muter otaknya seperti kaset yang diputar tapi teu kaluar lagu ngan diputar. Kitu we. Eta lawam kartos Bu kartosnya model suudon kajami aya ustad maaf jo suudon teng irek mental Pak kunci cenah tutupan hordeng kan capek kana otak beuting ustad terek ngadoakeun ya. Pekerjaan yang menguras otak itu akan membuat ibu bapak capek. Itu namanya lawamah. Ya, simkuring ditapakuran nya. Tapi lamun jujur Bu, enteng Pak kana hate. So, bapak ge teu jujur ka bojo, da capek. Ya. Tapi jujur kade enak. Nah, enteng kana otak mikirna. Naon sababna? Rezekina gampil. Di warung nuju balanya, hoyong nyanak barang, rek meuli eueuh duit, kikieuan. Da capek atunya. Sok cobian Pak, sodakoh jeung maok capek mana? Lan capek mau nya ge leuwih gede menari mana, tapi otakna beak non mikir kumaha kudu jam sabaraha, terus ke jalanna ka mana, engke lamun tidinya teh kamuna kaluarna, engke lamun kapanggih kudu kumaha, bajuna nu mana. Capek rek maok teh Bu. Otak muter luar biasa. Lila ieu jalmi maokna encan geuringna geus. Betul, tapi anu sedekah aya teu nu muter heula otak? Teu aya, sakapeung mah kencelengna wae poek teu katingali. Jauh ngageleuyung, asya teh kenceng joli ditu, nya bakat tingku tenang eta teh. Naon sab da kieu? Nya, teu katingali kencelengna tenang teuing. Kumaha mah moal aya bari nunutan, Pak. Enggak ada orang mencuri sambil nunutan. Kenapa? Karena dia takut ketahuan oleh siapa? Oleh orang. Dan dia tidak tahu bahwa Allah itu sudah tahu. Tapi jalan we. Kenapa? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida adnaba kalamun jami sakali dosa terus rutin lila hatena leuwih poek engke moal nu poek teh lain lingkunganana hatena. Lamun hate geus poek geus teu era ku jelema. Ya, ayeuna mah era keneh Bu deg-degan, engke geus rutin moal. Begitu kan? Yo, bonceng bojo Pak, tenang, betul? Jujur. Bojo dibonceng, ngeunah we kana motor teh. Nya nepikeun ka bakat tingku tenang ngajalankeun lagi. Set. Naon? Iya, brek ragrag rek moal bae da bojo.
Bae danu sorangan ya. Bae ragrag ge nepikeun ka aya logak gicelek ragrag teu kadengi. Begitu alas ka mana? Opek teh di ditu tinggalin. Santai we bae danu urang. Nya. Tapi Pak lamun anu diboncengna nu lain mah tiasa. Luak lieu, sieun ka panggih deg-degan, jalan ge ulah aya nu rinyul. Tutupan ku jas hujan bari halodo. Kan lieur atuh kan capek ka dieu nya. Capek tuh gitu. Sakitu ilmu mah tong laluhur teuing. Ieu teh ilmu are renteng tapi asli. Nya. Capek kana otak. Bapak mau berhubungan dengan ibu, dengan istri, enteng bayah. Enteng istri kita. Ya, bade di mana wae ge naon danu urang, tapi lamun jeung nu lain mah bisa. Teu bisa di mana wae naon sababna sieun ka panggih. Capek otak neangan tempat padahal jeung bojo nyalira mah. Wah, bakating ku tenang. Geus beres we. Atos Pak, atos. Beres we. Lamun jeung nu lain mah bisa Pak, naon sababna? Capek. Subhanallah. Ini nafsul lawamah berhubungan dengan otak. Ya. Mangga eta mah kitu. Sodako entengnya, enteng sodako. Telak, tapi sehat tubuh sehat. Kalau yang itu sehat tubuh sakit dia karena mencuri. Kalau sodakoh tidak, dia sehat organ-organ sehat. Tinggal jamin sodakoh marahmahnya. Kenapa? Karena langsung memperbaiki 360 sel di otak atau di tubuhnya. Sekali sodakoh itu tek, selnya langsung 360. Makanya ada orang yang sakit keras banyak sedekah itu bisa sembuh karena dia bahagia. Bahagia. Coba nyaros. Raos narima, raos nampi, raos mimere. Kan? Ya bagi yang jiwa mustahik ya itu. Alhamdulillah Ustaz abdi masana can pernah abdi mah mere, abdi mah narima wae. Ya, karena kalian adalah jiwa mustahik. Enggak apa-apa, saja ingin membandingkan. Punten Pak, nya ge miskin tapi hiji waktu mere bungahnya. Eleuh ni bunga ningali nyage ulang teh gaduh tapi masihan sakali jebret ibu ieu manawi ka anggo teh abdi da teu ageung mung sakieu aduh tinggal nembe nya bu ninggal urang da teu gaduh artos di bumi teh da tadina ge direncanakeun teh rek meser bajar sugan teh moal ayadus nya nangnya jadi ayadus jadi we perang batin ieu teh mending bajar mending dus mending bajar mending dus akhirna pinter Pak sek cadak ka dieu dikeresakeun nu kaluar teh anu ribuan. Nya, sabab anu ratusan mah di dieu keur basar. Tapi ieu mah enteng we jebret so. Kenapa? Iya 2.000, 5.000 Bu. Lebetkeun kana kenceleng. Beres. Tong diemut-emut. Saya kemarin ada yang nanya lagi ngaji. Ustadz, saya punya uang 100 juta dari suami saya per minggu untuk biaya hidup. Cuman saya ingin sedekah 500.000. Ngan ieu teh sinaha teh deg-degan sieun teu mahi. Kumaha solusina cek Ustadz? Saur sim kuring deg-degan mah ulah. Sok sabaraha teu deg-deganana. Sakitu we. Nya, da teu meunang. Apa nada abdi teh sumangat sayang sodako teh naon sabana dasar ustad bakal diganti 700 kali tapi abdi teh deg-degan wae ngaluarkeun sieun teu balik deui hanas dikaluarkeun jangan memaksa seperti itu naon sababna karena di Quran juga wa mimma rozaqnahum yunfikun yang kita regreg hate we lamun regregna 1.000 sakitu we tok daripada 100.000 udah gegebegan gebek deui begitu geus disodakokeun ini lebar tadi 100.000 tuh paling aya tukang kolak geuda enggak bisa seperti itu hoyong ibu hoyong uninga teori sodakoh ngarah digantosan ku Allah gancan lepaskeun pikiran geura sok tong aya ngait-ngaitna naon geura sok di dieu seueur pangalamannya bapak-bapak ibu haji di dieu sok tinggal sodakoh las tara diamutan seperti orang itu makan gepuk dia tidak berpikir yang keluar gepuk lagi atau tidak itulah teori sodakoh sugan ibu nuang gepuk bapak jolep aduh lebar gepuk 23.000 ditepo we kieu anger we rek gepuk rek naon ge anger da kitu da eta hebatna tinggalnya ya bu ayam makan luhut itu keluar telur betul kan manusia makan telur keluar apa sarua keluarnya ge enog ngan teu bisa diceplok ya
Sapi mah nuang cai kotor keluar susu. Jelema geura nuang susu keluarna naon? Air kencing. Coba mata urang kudu loba sedekah teh eta dibandingkeun jeung sato mah jauh. Tinggal hayam nuang uhud keluar enog, urang mah nuang enog keluarna naon? Tah tinggal boro-boro batur urang we hoream ningalina ge. Komo begitu dina WC teh ngedungkuk je anu di banjur hese aya teh juk kikituan we tah. Sok teh. Ngadon gideg di banjur teh kieu we. Tuh, kenapa? Makanya harus sedekah teh eta. Kita harus sedekah. Makanya kata Nabi, "Inna khuliqa ibnu Adam", sesungguhnya ibnu Adam itu diciptakan dari apa? Sitina. Kemudian diciptakan dari 6 atau 360 tulang sendi. Dari 360 sendi. Makanya setiap sendi ini dia harus bersedekah fi kulli yaumin, pada setiap hari. Setiap hari harus bersedekah setiap hari. Apa Pak? Ini coba. Sulit sekali ketika orang itu bersedekah. Bu, langsung 360 sendi. Ya, kita gerak ini. Punten Pak, kalau di sini ada ahli silat, ya, kalau di sini ada ahli silat, gerakan tubuh dia itu tidak sampai 360 sendi. Nya, teu aya Pak. Sajago-jagona jalmi, sababaraha jurus tidak akan lebih daripada jurus yang dia ketahui. Tapi ketika orang itu dia melakukan aktivitas ibadah dan sedekah, itu hampir 360 sendi digerakkan oleh Allah. Walaupun kieu hungkul tinggal. Tapi ieu usik, hate usik, jantung usik, semua bergerak Pak. Dalam sendi-sendi kita 360 itu keluarnya semua. Jadi yang pertama adalah nafsul lawamah. Ya. Sehat enggak? Moal pikun. Insyaallah Pak. Ya. Didoakan ku Ustaz. Yang hari ini sedekah lebih besar, saya doakan ibu sehat otaknya, bapak sehat otaknya, dan oleh Allah ganti tidak lama dari hari ini juga. Sok. Nu dinten ieu sedekah seueur. Kanggo dinten ayeuna. Jeung nu alit sama karunya nu leutik didoakeun. Ya, begitu. Kemudian yang kedua, hati manusia itu yang kedua ada yang disebut dengan nafsul amar. Nafsul amarah ini kaitan dengan perut. Amarah itu perut. Kenapa? Coba. Makanya penyakitnya dendam, benci, hasud, iri, dengki, kan ti dieu. Sumberna tina patuangan anu kotor. Kenapa? Orang hasud itu karena perutnya dia tidak mau sama dengan orang lain. Panu disebut hasud dan milik batur ngarah pindah ka dirina. Artinya apa? Berkaitan dengan isi perut. Matak jami lamun terus Bu ngabanding-banding isi patuanganna jeung batur capek kana otak. Capek kana otak. Sok batur geus meuli TV, urang encan. Pak, batur ningali TV-na geus anyar deui. Ari urang sanahaben we, sina remote ku sampean. Capek tah. Nya, ka dieu teng asam lambung naik. Tinggal putih ya, udah iya kan deh. Secara apa? Secara ilmu biologi begitu. Kenapa asam lambung naik dia? Karena dia membandingkan dengan milik orang lain. Dia membandingkan dengan milik orang lain. Batur meuli baju, meuli mobil anyar, Pak. Tinggal diatusna mobil urang meuni kieu wae. Harnya ka dieu. Teungeunna asam lambung naik karena dada, panas karena jantung. Akhirnya dia tidak bisa nyaman tidur karena jantung terganggu. Kalau jantung terganggu pasti insomnia. Insomnia, karena insomnia sumbernya dari jantung yang harus istirahat. Dia tidak istirahat karena memikirkan milik orang lain. Kartos, saya sampai ada yang telepon. Ustad mobil naon? Mobil iya. Aduh, atuh Ustad ucumat terus gentos mobil atuh. Naon? Da Ustad mah atuh kadieu mobilna kedah kieu. Kata saya, nah asa capek-capek teh mikiran mobil batur. Nu penting mah tepi we ka pangajian. Nah, make jeung kudu ganti mobil bunya. Anu penting tapi lamun Allah ngasih rezeki dan milik bagi saya yang enggak masalah, tapi lamun teu tong dipaksakeun capek kana otak. Ya. Dasar wa tapi nama pangajian jeung amplop teu robah. Aslina, lamun sim kuring ngangge alpat ka dieu, nah amplop jadi badat.
erasna usah-usah nganya apa dan asina teh ditamahan henteu istiqomah amplop mah. Ya, kenapa? Dan bagi saya bukan itu. Jadi Anda jangan sampai diganti ieu teh ku sabab ngarah jelema loba mere, ulah. Kudu bersih hatena. Kemanapun diudag, naon sababna? Sigana usah ducu mah sesahnya nya diulam ka nu kieu mah. Moal sok sampai aya nu kieu Pak. Ti PC ti KBB nu nelpon ka sim kuring. Ustad abdi di masjid gaduh sakieu cenah bade ditampi moal. Sok asal aya we waktuna. Disebutkeun Bu nominalna. Kasim kuring Pak. Itesna Ustad perjalanan teh sajam satengah ka ditu tesna. Tapi itesna jamaah teh mung kiatna sakieu eta teh disebatkeun jeung nominal. Teu dugi 400.000 Bu. Tapi saya tidak asal aya waktosna we insyaallah. Kenapa? Karena bukan itu tujuan. Capek ya Bu ya. Capek ya. Pak bojo tong dibandingkeun jeung nu lain, capek. Nu aya we mah ningali batur nih herang ari mama kuleuhkeun bae atuh. So kabayang ku bapak lamun ayeuna kabehanana herang lir atuh siga engke siga kaca alam dunya teh nya. Pan aya nu kuleuheuna mah kieu tuh kan kitu ngarah payu atuh nu lain keun we atuh kitu. Tuh tinggal pas siga batur atuh cenah usaha teh burial ari bapak burial bun celik. Atuh bae batur nu ngaburialna ibu anu bapak nu ngabun celikna atuh da enteng hirup mah atuh sakitu. Dan ini sudah saya rasakan sendiri dan ini harus menjadi cerminan bagi kita. Jadi ibu itu namanya nafsul amarah. Amarah berkaitan dengan apa? Perut kotor. Kalau sudah kotor maka akan terjadi ke jantung, dia akan bermasalah dan dia susah tidur karena penyakit-penyakit di sana melibatkan faktor jantung ke insomnia. Itu yang kedua. Nah, satu lagi yang mudah menerima wahyu dan ilmu adalah apa? Nafsul mutmainnah. Nah, yang ini. Kenapa? Karena nafsu yang ini selalu dia ceria. Hatinya selalu bahagia dan dia selalu memberikan kemanfaatan bagi orang lain. Semua sel tubuhnya jadi sehat dan orang ini walaupun punya penyakit tapi tidak kelihatan sakit. Naon sababna? Sabab seger di jerona. Hatena seger. Bukankah Nabi mengatakan ida soluhat sairu jasadihi. Lamun nu eta bersih sehat kabehanana. Alapahya qalbu. Tah eta disebutna. Dan sumber nutrisinya namanya nafsu. Ieu nama hate Bu qalbu, tapi sumber nutrisi nama nafsun namanya. Dan itu dibagi 3. Nafsul amarah, nafsul lawamah, nafsul mutmainnah. Kalau nafsul amarah itu di perut, kalau nafsul lawamah di otak nu capek, kalau nafsul mutmainnah jantung dan paru-paru juga liper menjadi sehat. Enteng hirup masa kitu ya Pak. Paham ya Bu ya? Ya, silakan. Kalau ada yang lelah silakan. Di doanya diganti aja. Doanya. Kalau ibu ada yang bapak capek melihat ustadz, kemudian lelah, lapar, nggak apa-apa. Doanya diganti aja. Bismika, Allahumma, aya wa amut. No, atau sebut tengah doa ge abdi matos seuai cenah. Ya, alhamdulillah. Berarti teu aya masalah. Betul. Orang yang tidur berarti tidak ada masalah. Bebas. Ciri orang bebas masalah adalah tidurnya selalu nyenyak. Di mana wae eta mah bisa heuai. Nya, keur nawar wae. Keur nawar tinggal apa? Nya, keur ngaladangan Bu, aya tukang lotek. Ieu kan tapi jaradi. Bari ngacai ka dieu eta teh. Nya namihan ieu uyah. Keuneulah na da moalna naon atuh Bu? Nya ieu mah ngarah naon ngarah seger. Ini Pak, yang kedua Ibu, yang membuat wajah seseorang itu mana? Ini detoksifikasi di perut. Perut juga sama kata Nabi. Aslu kulli da'in al-baroda. Kalau perut kotor maka itu sumber permasalahan. Dan kelihatan dari sini. Saya tidak menyebutnya ini Bu. Pokoknya mah tinggal mun cahayaannya, mun dipelongeunah kana otak, kana pikiran, ta eta teh berarti bersih duanan. Bersih duanan. Cing naros heula ieu mah jujur ibu-ibunya kena ulah nyontoan batur bisi teu raos. Lamun penak sareng sim kuring ke ka bapak-bapak nya, ari bapak-bapak mah teu aya masalah da. Da tara dipalilikiran dari bapak-bapak mah. Cara ruek we kitu.
Budak riut we, Pak itu budak riut ket bae sih. Engke ge can panas kitu we. Pak itu budak tanas engke ge tiis. Beres, lalaki mah kitu. Pak itu budak tiis, maot atuh kuburkeun kitu beres we. Ya. Bu, kira-kira kalau bertemu dengan orang soleh seneng nggak? Bahagia nggak? Nggak bohong kan? Jujur? Kalau ibu jujur, otak enak ya? Seneng nggak bertemu dengan Ustadz Ucu? Mulai itu jujur ya, muter heula jo. Senangna Ustadz Ucu nya dia ngulanya teh kapangi dia beda. Jo langsung we nu tadina glowing jo ngagulawing. Sabab jo kieu. Oh, itu aja begitu kan enteng ya. Seneng nggak ketemu dengan Ustadz Ucu? Ya saya bukan bade seneng bade henteu teu nanaon, bade diwaler bade henteu teu nanaon. Tapi saya senang bertemu dengan ibu-ibu. Dan saya bahagia. Kalau saya mampu saya akan polong hiji-hiji. Aslina ngan kusim kuring teu mampu we naon sababna? Ada keterbatasan mata saya. Ya, tapi nu kapelong didoakeun kusim kuring. Ya, anu kapelong, anu teu kapelong dina hate ngadoana. Ya, begitu. Bapak-bapak, sekarang ke bapak-bapak. Ya. Suka gak bertemu dengan istri? Suka dari ka usar sana, dari ka bojo. Sok naruh suka dan seneng gak, kebahagia gak ketemu dengan istri? Oh ish. Iya. Tuh, rada ngarulang. Ya. Bahagia gak, Pak? Sorana 5an. Jangan aya nu kieu ningali heula pamajikan cenah. Biasa we atuh Pak. Enggak apa-apa, ini mah cuman nguji aja. Inilah Bu, laki-laki jarang curhat. Makanya ditanya itu juga wajar kalau jawabannya enggak banyak. Kenapa? Karena laki-laki jarang curhat. Kalau perempuan kan banyak curhat. Itu aja. Kenapa? Di dieu teh lalaki mah diteuneun. Ngan ke jo ngagoler we. Nya. Makanya nanti apa efeknya? Ibu-ibu lebih panjang usianya dibandingkan laki-laki. Sok tinggalnya. Rana da pabelit di mana? Duda mah jarang. Artinya naon? Berarti kan sudah dia panjang usianya. Kenapa? Karena ibu-ibu mencurahkan isi hatinya itu lebih bebas dibandingkan dengan bapak. Matak ibu mah lamun aya carogena sok kieu. Pak, kumaha lamun bapak maot? Tuh. Diungkapkeun we eta teh. Padahal aya salakina keneh mah kumaha engke we atuh. Jeung dipikiran geran salakina gogene geus disebutkeun. Kumaha lamun bapak maot? Kumaha engke we atuh mah maot mah. Da mah da pasti beres na tinggal ngubur, tapi da teu kitu. Istri mah ya kasieun, tapi diungkapkan isi batinnya. Supaya apa? Supaya lepas. Laki-laki jarang yang bilang di depan istrinya kumaha lamun mamah maot jarang. Dan nyaris tidak ada. Kenapa? Karena laki-laki kalau istrinya meninggal dia sudah siap. Ya, begitu. Nah, ini kuncinya nafsun, ya. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, hari ini harinya bersedekah bagi kita. Dan satu diantaranya yang menggerakkan 360 sendi adalah sedekah. Kedua, apa yang menggerakkan 360 sendi? As-sholat. Sholat. Ku sholat mah sadayana Pak Usi. Sok tinggal. Nah haja mah olahraga mal aya. Tinggal Bu ku sholat mah gerak sadayana Allahu Akbar. Kemudian disimpan di sini ruku, sujud sampai apa? Salam itu memperbaiki kelenjar getah benih. Assalamualaikum. Mata saur Nabi salam teh entong kieu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Naon atuh yeuh. Sok Nabi ge tidak katingali nutuka. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kelenjar getah bening itu aktif. Kenapa? Di sini digerakkan oleh Allah karena di leher ini ada kurang lebih 53 sendi. Makanya kalau orang dicukur ceklek. Teu apal Pak sendi nu mana eta nu ngajeklekna. Tapi salat mah semuanya digerakkan oleh Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Betul kan? Dan ini juga digerakkan. Ini ke otak ini. Ini saya pernah menerangkan. Ini ke otak. Ini luar biasa. At-tahiyatu lillah. Wassalawatu wathayyibat. Ini bukan masalah persis dan tidak persis, Pak. Nah, da ieu mah salat utek-utekan mah rek persis rek lain. Dalilna we kitu. Jo ibu mah aya bukikeun, sia persis cabang mana?
Ya, do digabrug ibu PC mana? Naon jo ngahulek PC naon? Mun ibu eta pedang kikieuan an beri jo husnudon. Ya, ditaruh saya naon abdi mah data terang PC naon? Mun pimpinan cabang mana ibu cenah peda kikieuan? Duka abdi mah cenah. Data di organisasi. Atuh kikieuan diulah. Kikieuan mah kikieuan we atuh ios nya. Nu tara salat ge loba nu kikieuan mah Pak. Tapi kalau kita simpan di sini dan digerakkan oleh kita, ini langsung buat tek ka dia, sok teobian. Cobinya ya kita ulangi. At-tahiyatu lillah wassalawatu wa thayyibat. Assalamualaikum yuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Ibu, bapak, doanya lambat. Ini ikut lambat. At-tahiyatu lillah wassalawatu wa thayyibat. Moal bisa urang lambat tapi gajah. Hese. Da jeung ka dieu atuh. Nya. Nah kan dia nyambung nah, jadi digerakkan semuanya. Jadi kalau ada di sini ahli silat tidak akan lebih 360 sendi digerakkan oleh Allah dalam silat itu. Tapi ku sholat mah aya digerakkan ku Allah. Punggung, betul kan? Kenapa anak sulit konsentrasi? Punggungnya tidak bagus. Kenapa? Karena konsentrasi ada di tulang punggung belakang. Kalau di sini ada terapis, ini udah tahu. Kenapa? Karena konsentrasi urusan dengan apa? Sirkulasi sirkulasi darah dari sini. Teng ka dieu Bu. Tak mataku Allah teh dikitukeun. Murang kali lempengkeun salatna dina punggungna. Da budak mah salatna ka rieu atuh. Nya, sok tinggal murang kali salat Allahu Akbar. Gitu. Makanya ibu, dek sholatnya kaset iekeun kieukeun. Nanti kalau anak belum betul sholatnya, biarkan dia kata Nabi berlatih kuda. Karena dengan berlatih kuda memperbaiki tulang belakang dan itu akan membuat dia konsentrasinya bagus. Konsentrasinya bagus. Ya. Tuh sadayana ayanya ilmuna 360 sendi digerakkan oleh Allah lewat sholat. 1 lewat sedekah, 2 lewat sholat. Yang ketiga, wudhu. Wudu menggerakkan. Sok di dia bisi aya Bu. Lamun jalma silat aya jurus pamacan, jurus pamonyet. Jurus naon wae, tapi moal aya jurus kekemul. Aya jurus kekemul? Teu aya. Aya jurus ngalebetkeun irung kan atau pecai kana hidung, istinsak enggak ada. Tidak ada di persilatan jurus kekemu moal aya. Tapi dina wudu mah aya kekemas, aya maka dieu. Dan orang diswab dari sini Bu. Diswab sini nih Pak. Teka dia. Kenapa diambil dari sini? Fa inna syaitan yabitu ala haisumihi. Karena setan dia berada di tung hidung. Makanya diswab rata-rata diambil dari sini. Kenapa kita tidak wudu benerin aja ke situ? Kenapa? Itu lebih dari diswab. Koloni di dalam virus itu sudah hancur dengan sendirinya. Punten, bisi anu bade diswab wudu lebetkeun ka dieu Pak. 3 kali weh besok. Aslina virus itu hilang Pak. Virus itu hilang. Ada kan sekarang rapid antigen lewat genos. Genos itu dengan cara diuap. 3 kali. Syaratnya apa? 1, dia harus kosong patuanganna. 3 jam sebelum digenos harus kosong. Kenapa? Karena uap ketika kosong patuangan tidak ada asam lambung. Kan dia itu keluar apa? Dan itu virus jadi hilang. Dan yang kedua syaratnya tidak boleh makan pete dan jengkol. Mohon tekan nuang jengkol jeung pete. Kenapa? Karena hasil riset ternyata jengkol dan pete itu bisa menghancurkan virus termasuk sel-sel kanker. Ya, jadi nu bade digenos tuang heula jengkol leungit Pak sadaya. Ku jengkol mah hancur virus corona. Batak anu resep kana semur jengkol cok tingali positif hamil. Ya. Tubuh ku jengkol mah jeung peuteui boro-boro virus urang we deukeut jo kieu. Da jengkolnya atuh nya kitu we atuh gampil carananya. Dan ini hasil penelitian di India, di Thailand, kemudian di negara-negara yang meneliti tentang kandungan-kandungan seperti itu. Saya kira itu. Kenapa? Lihat Pak teorinya. Ma anzalahu da ila anzalahu syifa. Kalau Allah turunin penyakit pasti ada obatnya. Di Indonesia teh obat hungkul matak seueur nu damang tina corona. Sabab naon anu dileueut urang mah sadayana danong. So, kenapa? Karena Indonesia ini paling kaya herbalnya. Urang mah metik naon wae jadi obat, Pak. Nya, sok ibu lamun ka mana wae, mun tuang di mana wae aya salab, lalab naon wae urang teu apa, Pak. Tapi dituang jadi obat teh. Kenapa? Karena Indonesia kaya dengan obat, luar biasa. Saya begitu aja teori. Sok ameng Pak ka Jerman, aya jengkol.
di mana aya ge beda rasana nya. Di urang wah jengkol, peuteuy, galinggem, sagala aya. Bancet, bangkong, wah. Ada rasup kana beuteung sagala. Ya. Karena kuncinya di sana. Ibu ya. Paham, Pak, Bu? Jadi yang kedua sedekah adalah tiga adalah kadieu ieu diusap tinggal. Kalau ini tidak pernah diusap dengan air, di sini menempel. Karena orang kalau mau dicek gen itu kan diambil rambut. Dan ini apa? Di sini tersimpan virus-virus dari udara. Kurang di wuduan, mata tongki wuduna. Nabi ngajarkeun kieu teu. Nah, dikitu kan. Kenapa? Karena di sini syaraf-syaraf berkumpul juga bakteri dan patogen. Dikieukeun ku Nabi. Tah lebetkeun ka dieu semua. Dan ini ke otak. Mata lamun aya murang kali ayeuna sok hese diajar di kieu tah terapina. Tuh. Dikitu. Ya. Ku Allah tos dipasihan tah wudu gini. Ya. Ya. Ya ieu mah dalil urang mah teu kana dalil berarti Nabi itu pinter gitu kan. Mendalilinya sudah sampai ke arah sada. Kaki juga sampai ke keunengan Pak, sampai ini dua mata kaki di bawah ini itu ada lekukan, betul kan? Ini disebut lekukan apa? Ini disebut dengan lekukan yang di sini terkumpul jamur. Jamur di sini. Ya, berkumpul di sini. Makanya ku Allah teh dikit. Ku Nabi cek Nabi wailul lil aqab bin nanar. Celaka kamu, ada apa? Ada sebesar ini katanya. Di mana? Tuh di bawah ini keuneng. Nabi mah hebat. Bukan hanya sekedar menerangkan neraka, karena jamur di sana tidak tercuci oleh Anda. Ya. Hebat semuanya itu. Ketika ibu bapak mandi junub dan keluar spermatozoa juga sel telur, maka harus dibasuh sadayana ti luhur dupikeun ka handap seger awak. Karena orang setelah mengeluarkan sel telur dan spermatozoa itu dilemahkan sarafnya oleh Allah dan seger kembali dengan air. Kemarin saya ketemu dengan orang yang sudah 89 tahun. Ustad sehat wae ini seger. Ana mah tara diubar. Naon lanungna Ustad lamun aya naon? Tara karasana naon ana mah Ustad? Alhamdulillah kahiji meureun dibere umur panjang ku Allah. Nu kadua naon? Ana mah mandi unggal poe jam 2 peuting. Begitu dia bilang. Kenapa? Obat nu mujarab mah ibang. Sakit we jawabanana. Ibu, tahajud bangun, minimal wudu, kalau tidak mandi rutinkan, bagus itu. Ya, 36 sendi kita digerakkan oleh Allah. Banyak sekali. Yang keempat, 360 sendi ini digerakkan oleh Allah pada saat apa? Yang keempat adalah birrul walidain. Orang yang berbakti kepada orang tua itu menggerakkan 360 sendi. Mata budak anu doraka kakolot tinggal di rezekina. Mau lancar mah. Ya. Tapi lamun budak kakolot na bager katingali rezekina lancar. Nu kadua gerak 36. Naon loba nu bikanya. Tapi nu doraka mah katingali mumu teh gitu. Loba nu karasa bisi aya masalah jeung kolot. Ya. Kenapa? Karena harus berbuat baik kepada orang tua agar 360 sendi kita digerakkan. Matak ayeuna bulan Ramadan aya masalah jeung sepuh beresan ti ayeuna. Bisi ka bawa maut. Engke ibu bapak berat di akhirat. Kan baik kolot aya masalah ge. Baik urang hampura. Sabab naon moal kaubaran hamilna we 8 bulan sok bari teu diecag-ecageun 8 bulan teu diecageun sok kumaha ngubaranan nya kumaha ngabalasna Bu 8 bulan teu diecageun begitu dia lahir walaupun 3 tahun sakapeung mah teu diasuh ku urang nya Bu nya tapi di jero patuangan mah 8 sasih di dieu we kajamar dicanak bobo kacanak kamol dicanak di dieu we nutur-nutur ieu budak bakat ingkunya indungna disebutna rahib. Makanya kalau dia berbuat jelek sama orang tuanya 9 bulan 10 hari dalam perut ibumu tidak akan tergantikan dengan 5 miliar yang Anda miliki. Maka Anda birrul walidaini menggerakkan 360 sendi. Begitu. Ya, komo istri mah. Istri omat ulah loba masalah jeung kolot. Keun hampuraan. Ti ayeuna bisi naon? Bisi budak sarua ka urang ke. Bapak-bapak sok kena hampura. Begitu Bu.
Ya, alhamdulillah. Aya keneh sepuh, sayangi dia. Teu kudu dibawa ka mana. Bade kamarana jeung si Neng. Mah hampura cenah bade tuang di restoran. Ma atuh milu entong seneng kewe dipangbelikeun tahu. Kali-kali atuh bawa. Ya, da moal gede atuh indung mah dadaharna ge di restoran, paling ge nyoel naon. Ieu meni siga berat. Mawa. Ya. Kamarana Neng eta cenah bade ka Pangandaran pikniknya dibawa budak henteu mah nya mah HP we jeung kumaha. Indungna hayang milu titah mah HP budak. Tinggal we. Makanya kalau Anda membikin orang tuamu seperti babu, maka rezekimu seperti babu. Tapi kalau orang tuamu dibikin raja, maka rezekimu seperti raja. So, hayang gampi rezekina bubur yalan, orang tuamu berikan. Dia cing ngeunah hatena. Eta rezeki mah di dinya. Tong haben we nyeri hate kolot teh, mata serap kanu sagala. Ya. Sakitu lah ti usan ucu mah da. Entong lami-lami teuing. Mangga programna cing jalannya lancar bareres sadayana sok tanggung walar udang sadayana. Insyaallah cing sarehat sadayana ibu bapak sadayana. Cing barokah keluargana digampilkeun ku Allah rezekina. Insyaallah saya besok juga kalau tidak salah ngisi di Al Ittihad kok ya. Oh Tauhid. Oh gitu. Ari mun teh Garut aslina usan. Pek teh ke Padalarang keneh nah asa ngulibak di Padalarang gitu. Wios 5 kali penak jeung Ustad Ucu kenging gelas. Gamar Ucu Najmuddin. Tapi asal di bulan Ramadan we. Sakitu ibu bapaknya. Hatur nuhun hapunten anu kasuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dari doa jazakumullahu khairan yang